diatur, jadilah waliyun min auliyaillah, waliullah. Cik Tuan Syekh Abdul Qadir, lamun kula sadetik henteu inget ka Allah, anggap kula lain muslim. Oh harap Tuan Syekh Abdul Qadir. Syekh Abu Hasan Az-Zazili, mun kula sadetik teu inget ka Allah, anggap kula ieu kafir. Leuwih dahsyat ngomong. Ku sebab naon? Ku sebab geus eueuh jasa hahalang. Selalu jeung Allah ka mamana, atas perintah Allah, atas gerak Allah. Cek Abu Hasan Az-Zazili, hese neangan hahalang di hate kula. Di tangan ka mana bae jeung di mana bae hese aya hahalang. Sehingga kanyahoan naon nu aya di luhur langit, naon nu aya di handapeun bumi nganyana embung. Gusti ulah diberekos kieu. Sebab abdi mah lain eta, maksud abdi mah ibadah ka Gusti. Urang ngabangsa ka Tuan Syekh Abdul Qadir, emang Tuan Syekh Abdul Qadir teu nyahueun kitu nyana di hadiahan mepan nyana teu maot. Urang ngabangsa ka Abu Hasan Az-Zazili, emang nyana teu nyahueun pan nyana teu maot nyana mah. Ieu lamun dicaritakeun kehidupan para wali leuwih hebat tibatan kahirupan nu harirup. Maksudna eratna hubungan antara kutub jeung bawahan. Urang mah teu nyaho lamun gunung ngobrol jeung gunung, urang mah teu nyaho lamun tangkal kayu ngobrol jeung tangkal kayu, urang mah teu nyaho lamun batu ngobrol jeung batu. Hanya wali-wali Allah lah anu nyanahoan. Lamun batu ngobrol jeung batu, tangkal kayu ngobrol jeung tangkal kayu, gunung ngobrol jeung gunung, atuh komo manusia anu hadiah kanyana. Mulai ke masyaallah. Tuan Syekh Abdul Qadir teh takan leuleukeun we hibernya mana anu sok unggal peuting kaing hadiah. Tuh, Haji Pendi kan pernah ngajajal pantilok ya mah. Tilok aju ngajajal ila hadratir ruhi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani quddusallahu sirruhu dibaca, langsung datang beng. Aya naon siapa ini di dagor gua insya. Atuh lain Tuan Syekh Abdul Qadir dengan Raja Jin datang sembarangan sia. Aduh sih gade. Nah, aya aturan-aturan tersendiri, nyingkapkeun hijab, mantak-tak dibere impian-impian nu istimewa, asli impianana. Lantaran lain timbul tina nafsu. Ketika orang ibadah make sodri, nafsu aya kene. Ketika orang ibadah make kolbu, aya nafsu kene. Ketika orang nyulusup geus kana fuad, mulai nafsu geus eueuh. Ketika orang geus jadi lub sirrul asrar, malah aya nafsuan. Moal aya nafsuan, hirup teh geus teu diatur-atur ku makhluk, hanya Allah. Hiji geraknya na kumaha ceuk Allah, kiceupnya na kumaha ceuk Allah, moal nyanahan. Sewaktu-waktu engke teu dibere ku Gusti Allah hanya untuk mencoba ka istiqomahanana. Jadi tujuan apa henteu karomahna, besi nyana boga tujuan karomah, cabut karomahna, teu diijabah doana. Wali moal gentar ku sebab teu dibere karomah, biasa bae. Waktu diijabah, waktu henteu lain urusan. Urang makan lain, ya aing geus ngabudah-budah kan teu bae sakieu teh. Dik naon deui nu dibaca jeung geus beak ieu babacaan. Can dihasilkan karya memang lah ini eureun tah eta nu dimaksud ulah kos kitu. Saju eureun pan ka ditu sebab ibadahna hayang karomah. Ibadahna yang mulia lain ka Allah. Wali bente iya tuh urusan dijawab urusan Allah. Boro-boro eta paeh ya tuh urusan Allah. Masyaallah karim. Deuk kumaha? Tuh, kuari diatur wusul ilallah. Geus eueuh nafsu. Nafsu mana nu kudu ditarik, nafsu mana nu kudu dipicen. Latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhba, latifatul nafas, latifatul qalb. Berbagai latifah di dinya teh aya muatan-muatan. Di dinyalah mana nu kudu ditarik, mana nu kudu dipicen sesuai jeung aturan guru. Zikirna gengke diatur ku guru. Timimiti jahar la ilaha illallah, datang ke khafi Allah Allah, datang ke huwa datang ke al-haq datang ke al-hayyu al-qayyum al-jabbar sesuai jeung aturanana teu meunang pindah urang ti lama budak bihakin datang ka maksud lamun eueuh nu mindahkeun. Tidak lama sudah ulah pindah kana lamat lubah lamun eueuh nu mindahkeunana guru mursyid jeung urangna geus kajahoan aya perasaan tersendiri. Guru mursyid moal nyalahan ketika orang pindah rasanya heueun nyana. Moal disebut mursyid atuh ai lain haji mursyid mah.
ya teh sakadar haji mursyid batu lain deui ieu nu batak disebut mursyid geus eueuh duniaan sehingga nyaho murid naik jeung turunna mendak ieu kuari thariqah teh ambalayah tapi salah ngajarkeunana ente lamun berthariqah insyaallah dagang maju kok thariqah si jurusanna dagang ente insyaallah asup thariqah ieu engke lamun asup thariqah ieu jabatan ente bisa naik naon hubunganana thariqah jeung jabatan thariqah mah deuk ngeuweuhkeun dunia baik kemuliaan jabatan kagungan jabatan dunia hiji Allah deuk ditaikeun deuk diturunkeun kumaha Allah iman ka Allah we singgirkeun eta thariqah ieu kuari lain thariqah nu salah guru mursyidna encan mursyid geus mursyid gitulah seputar thariqah di Indonesia ngan urang nyalahkeun atuh ulah zikir ai teu disalahkeun emang salah atuh kajen bae heulanan engke ge karasa ieu kunyana ya aing zikir kieu bae cek yeuna teh lah aing mandek eureun bae tah eureun balukar eureun atau ieu zikir aing beuki puyeng bae ieu kos kieu emang kunaon gitu barang zikir bae ieu warung merosot ajuk batu aing nangan al-hikmat belah al-hikmat jurusanan datang ke Habib Rozak nah dibere kunyana pesok keris nah ini ya insyaallah lah katanya ya di keris ini bisa miber nih oh ya kalau dialungin hatuh geus kos kitu tah diatur truk Masya Allah karim hiji nu kadeuleu Allah digoda ku dunia teh digoda ku jabatan teh digoda ku berbagai nikmat teh teu hiji Allah di dieu geus boga kanikmatan nah sakubara kamari diangkat jadi wali Allah ieu kan di dunia geus tah urusanna kamari hirup sorangan sadajan babarengan zahirna qalbuna jeung Allah sadajan zahirna jeung bupati jeung gubernur tapi ieu qalbu jeung Allah sekalipun jeung presiden atau sabaraha jalema zahir ya, tapi qalbu jeung Allah berbeda engke bakal langkah-langkah anu memang menikmati dunia jeung nu teu menikmati dunia urang bodoh biasa bae tapi nya mah teu melu sabodoh jelema ieu nu penting dirina jeung Allah geus ai bisa mah mangga bae ketika teu bisa hati-hati geus wali Allah nu berangkat di pemerintahan aya nu di perekonomian aya anu berangkat di pertanian aya atuh waliullah mah atuh kumahanya na bae lamun urang nyaritakeun di salah satu tempat di Karawang aya waliullah eta teh aya kuari ge maksudna nyana biasa bae kadang-kadang kuku cuprakan di laut kadang-kadang mah atuh biasa tani kadang tapi mun dipanggihan kan hese aya di Jampang atuh aya sarua bae kadang-kadang ka kebon kadang-kadang ka laut kadang-kadang tapi hese urang neuk ngobrol hese termasuk di Pandeglang atau aya kadang-kadang ke gunung kadang-kadang ngobrol kadang-kadang tapi ngobrol serius teu bisa lamun eueuh nu karar itu di kumaha di nagara ge aya kuari teh di nagara anu keur ilu pupolitikan biasa urang mah teu jaho sieta tapi jangan ngaluruskeun setik atuh mal kanyahoan kurang kuari hayang boga sumur caina supaya keluar kan kudu digali heula aing ngagali kan kudu bobolokot atuh waliullah ge keur ngagali cai herang teh tuh bobolokot kadeleuna ku urang bobolokot amat bobolokot jangan takut nanti udah keluar air baru tahu atuh kos kitu pemain mah tuh urang maneureuna sananaha atuh teu nyaho jiganan urang mah boro-boro jadi wali cinta ge ka wali henteu eta cenah jarah ge lain cinta wali cinta duitna urang mah tuh jaya keuntungan sabeus sabaraha pun geus dihitung bae guyana teu eta kan urang lain cinta wali eta mah urang cinta etana nah berangkat terus jadi di akhirat kuari mah wa amaribuhu fil akhirati keuntungan di akhirat masyaallah fa huwa fil jinan surga lain di akhirat di dunia geus ngarasakeun wali mah surga geus ngarasakeun lamun Tuan Syekh Abdul Qadir sering dikiriman rampadan Abu Hasan Asadi Imam Mursi Ibnu Athaillah kan kaget ketika muridna kalaparan keur zikir teh lantaran 40 peting teu dahar teu nginum aya nu pingsan geus pingsan ya nyana kan ngalirik we ka luhur ya Allah ya Rabb teu kebel set datang
kan kasaksian tabah dahar ini kumaha aja sahanu mawa kan di mah Haji Pendiman aya gareuh geus aya di mejanya dari dahar pada kemana ini orang cocodot daratan itu kan beda jeung ilmu kawalian tuh kan itu mah daratan gimana cocodot berit cucurut memang sebangsa ieu jangan wajeng berit tuh kan Masya Allah karim surga walhur bidadari atupan bidadari mah lain cara orang Bandung jeung Karawang atunya namun nyidu ka laut laut seungit atuh kelek lagi seungit dak atuh coba artis kelek namun teu make Rexona bahal Masya Allah karim atuh seungit ya nama ya Allah ya Rabb lamun singgir lah ditololkeun ka dunya mata poe mit hampura cek mata poe pula eleh ku cinggir bidadari mata poe mundur mit lah hampura cek yana anu dek lumpakanna sagede Haji Pendin teu sudi aing mah atuh teu sudi numpakan bidadari potongan kos kitu teu cak urang cak Allah mah teu mangga bae atuh teh mah ya nyangakeun sadaya-daya ulah wakahayang sia pikiran lah ibadah lah ya Allah ya Rabb wal kusur wih istana gedong atuan batana ge lain buatan Cisoka bata buatan Cisoka mah komeng kahujanan jadi tanah sial ta Cisoka ya Allah ya Rabbi ieu batana ge tina zabarjud inten permata Masya Allah karim ieu tajang wali-wali Allah wal gilman pengladen-pengladen sekitarna anu ngaladenan urang hayang naon padahal teu perlu diladen tapi jelema gede kan diladen wal asyribah berbagai minuman geus puguh kopi geus puguh susu geus puguh arak geus puguh minuman-minuman luar biasa geus sagala kahayang minuman aya kabeh ya Allah karim sairun ni'am jeung berbagai kenikmatan-kenikmatan fil jannatil ula wa hiya jannatul ma'wa yakni surga ma'wa aya segala rupa dibere bidadari seorang 70 Masya Allah encan bonus-bonus ya Allah bukaan ku urang ayo guys urang di luhur beuteng mah ayo pindah ti beuteng ka beuteng ti susu ka susu jadi surga mah capek jeung parawan deui Masya Allah karim tah nu mantak waliullah mah geus bebeakan teu hayang sama sakali kana dunya engke bae di akhirat lantaran kuari kurang kabong beroy kabong di teangan kurang dunia datang ke urang himah ngaji himah ibadah ieu kan urang berarti loba hijab tinggalkeun eta deuleu surga heula mimbitina surga heula kabla ditunang ge teu hayang ieu surga Allah leuwih nikmat jeung kabogoh daripada jeung bebereanana urang dibere kue cincin ku kabogona urang jauh didelek ku urang kue cincin ge dicium buat lain di dahar lain Masya Allah neuleuh kue cincin teh asa bobogaannya na Masya Allah aduh teh bobogohan tololnya saya atuh kue cincin di minyak misi kana naonan nikmat jol besar witina anu ngiriman kue cincin dibalangkeun teu hayang aing naon anu bogana geus mandang bibirna kue cincin geus eueuh naonan memandang senyumna kue cincin eueuh naonan kukorbankan segala-galanya untukmu nyawaku kuwakafkan untukmu budak tolol jasa teh bobogohan Masya Allah diterik matahari terasa sejuk ketika aku bersanding denganmu tanpa harus ada payung engkau sudah menyejukkan hatiku Masya Allah gombal lah iyalah jadi urang teh kuari mah budak keneh urang mun ditanya ibadah hayang ka sorga orok tama kos kitu mah ngadahar bodek krisin embungeun lantaran pait diamisan supaya daek nah ieu ge hikmahna maca sholawat ieu hikmahna maca ieu urang percaya kana hikmah kabong bro engke naon teu hiji Allah ketika geus dibere rasa jeung Allah geus naonan sorga mah sapira sorga atuh Jepang nikmat-nikmatna di akhirat di sorga atau kapan neuleuh Allah ketika orang diberi neuleuh ka Gusti Allah engke jaga di sorga jeung pasti eta kenikmatan sorga
seakan-akan naon gitu garan lebu anu berkeliaran ku eueuh harti-hartina sedangkan Kangjeng Nabi mah iraha hayang bisa jeung Allah teh aya urang makan di waktu aya anu seminggu sekali anu sebulan sekali aja pendek mah lah sorga sekali dong nya gitu teu teh sakitu ge jatah tadi namanya nama di luar tuh bisa ka jero di luar ngan haju digarrokeun kurang sorga pen sidi pendah tadi namanya di luar bae teu beunangeun ka jero teu buka kuncina masalahna sebab kuncina teh kapan kudu Islam jadi rogok kuncian salatna teu nyangkol salat teu nyangkol jeung zakat teu nyangkol teu bisa dibuka tuh kuncina ngan nyana ikan neraka merembung ka sorga teu datang di tengah ngan di negara rokeun bae ku kawin gede pen gitu. aduh Masya Allah. Nah iyalah keuntungan mengurus ruhani tinggal urang na bae kuari sangkilang urang encan bertorikoh tapi langkah urang soba mulayan hiji udang tipeti ulah kapihlan kudu dihandap udang biasa normal ieu mah anu dihandap udang nu luhur peureum ayeuna le kasih si aya cek lah beres ogan kiai sia Masya Allah karib tadi wudu sanajan 2 rakaat sebab salat 2 rakaat tengah penting anu ngaran tahajud teh leuwih bagus tibatan dunia jeung eusina urang lamun inget kadinya ngarenjak lamun teu salat Masya Allah 2 rakaat lebih bagus jeung dunia jeung eusina ya Allah ya Rabb rugi amat atuh lamun teu 2 rakaat aca geus dibejaan kitu ge teh coba ge penting aya eueuh coba ge geus dibejaan ge komo nu teu dibejaan mantak wa bilal laili fatahajjad bihi nafilah Masya Allah geus diangkat jadi wali teh la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil dengan nawafil seakan-akan fardu sebab naon neuleuh Allah cek Allah sia ngagawean sunah geus kos fardu bae tuh komo nu fardu geus maneh mah kekasih aing hatta ahbab ata uhibbuk sehingga aing cinta ka anjeun sunah bae kos fardu maneh atuh komo nu fardu urang mah fardu teh geus dianggap sunah geus hese jasa zuhur ge diengke-engke hiji jeung asar asar ge kadang-kadang waktu subuh mah geus istiqomah jam 7 istiqomah jam 7 aja jangan kieu Allahumma hadi dicak anak da kok duha si pake kunut abah mah nah iyalah